seperti penyakit teu dibutuhkeun sama sekali. Masyarakat kita etio kan aya seperti makanan, wah dibutuhkan. Artinya dibutuhkan berarti dia punya nilai manfaat yang diberikan kepada orang lain sehingga orang lain membutuhkannya. No kadua anu juga obat keur dibutuhkeun hungkul datang teh. Dari karek misalnya obat, cara obatnya dibutuhkeun teh, datang teh ka dokter teh mun teu damang. Tapi lamun tukang sangu rek teu damang, rek damang lengkap. Tah, urang ge kela menjadi pejabat jadi naon teh, entong juga obat keur garering datang ka urang tapi setiap saat pun suka duka nya butuh ka urang. Barulah yang ketiga tadi golongan menjelma juga model nah karena penting mah juga sapa masyarakat juga penyakit ya juga penyakit mah teh anu ngabutuhkeun. Tapi ingat urang sadayana teh lamun urang tidak mudah-mudahan tidak termasuk nu katilu itu juga penyakit dijauhan obat amit-amit pahit. Tapi urang teh kan pasti diuji ke orang seperti kita. Mata Imam Ghazali, lamun urang can bisa ngahentikeun madaratna keburukannya, setidaknya kita mengambil pelajaran ya Allah, hampura dosa eta jalma, hampura dosa hadi, dosa eta jalma, mudah-mudahan eta jalma jadi alus, tapi jadi alus. Maksud Allah teh ulah sampai ke hati abdi teh aya ngagorengkeun eta jalma, goreng dina atos lain secara syariat mah mabok awan, maling awan, tapi ulah sampai ke keawanan batur jadi keawanan urang. Bicara naon? Si eta neraka aing surga. Masa panas urang cerah. Ini kan mayunan panggang. Anu kedana sikap ahli sunnah wal jamaah mah tetap ngadoakeun setiap orang punya potensi kebaikan kita saat ini teh pedah dikersangkeun ku pangeran sae. Tapi mungkin wae ku Allah teh tiasa da kawasa nyoledakeun urang kana salah. Nya kitu ge Gusti Allah tiasa nyoledakeun urang kana masalah, bisa oge Allah ngangkat nu tadina salah jadi jalan nu alus. Mata lamun cek mama ayang Cibaduyut mah tong ka somong deui can nyaho suku urang leuwih ti heula asup kana golodok sawarga. Lamun urang geus apal pangheulana asup ka sawarga pek somong ka batur ge. Ari can nyaho saha nu pangheulana asup kana golodok sawarga mah tawa ka somong. Kata apa? Secara lahir cenah baru usaha ti payun. Tah apa bisa ya aja ka bisa Pak Irin bisa Abah bisa saha we. Teu apa walau alam. Sabab rahasia di urang teu apa dan nu gaduh keputusan pangeran husnudon. Husnudon sadayana. Sekalipun kayak dihadapkan misalkan dengan masyarakat mengkritisi orang, misalkan jadi pemimpin teh dikritisi. Hadapi dengan baik bahwa mereka itu sayang. Hanya kadang orang harus pandai teh memahami jenis bahasa. Kadang bahasa orang menengah ke bawah seperti ini, orang yang bisa berpendidikan bahasa kritisna kieu, bahasa komentarna kritisna orang-orang misalnya pedagang bahasa kritisna kieu. Ayeuna misalkan anu tukang pendidikan nya moal pati teuing ngabahas misalkan sariweuh ibu-ibu masalah minyak goreng. Da lain tukang pati masak. Tapi ibu-ibu nu sangat merasakan pasti akan mengomentari karena memang mereka sibuknya dina eta. Jadi memang kudu dipahami teh eta. Kadang lamun urang teu paham bahasa dari masyarakat. Kadang puter-puter urang teh babari kasihna. Atau lamun cek ulama mah lamun ciri hate urang teh kotor keneh babari kasinggungan. Kepayaan. Nah, itu mah hesek mah. Hesek mah gitu. Atau mun abi kene kasinggungan kene berarti abi kotor kene gitu. Tapi urang kan langsung kesel. Mane mah cicing wae di batur kitu. Padahal mah alus lu cicing wae batur goreng teh. Nu goreng mah batu milampah cicing, milampah dosa, urang boga kawasan ngeureum urang cicing karek salah. Ari batur ngomong hungkul mah urang cicing mah alus. Karena akhlak urangna kitu. Itu akhlak batur ngomong kasar goreng ka urang. Akhlak urang berdiam diri selagi belum ada kalimat yang baik yang belum bisa kita ucapkan, diam lebih baik. Kan urang teh jempek. Berarti ya menangkeun kapamak jempek. Tos jempek sayana urang teh tungkul. Narah-nahan. Nah ulah sampai ka kedal. Ulah sampai ka kawanan batur. Jadi kawanan orang sebab orang malik awon
atau sami mawon masyarakat misalkan teh anu peten-peten belum paham bro kan suka komentar ke orang nang gas baiknya mah solusi misalkan peten di rakyat teh atuh kudu ngarti kan pejabat teh orang terpilih di masyarakat mun orang terpilih kira-kira nu kudu pertama ngarti sah pejabat atau rakyatna pejabatna punten anu kedah lebih pengertian sana lah pejabatan nu kudu pertama gitu sabar teh rakyatna pejabat jadi lamun ayeuna rakyat itu karena memang ya mana sih ngerti atuh kudu ngerti kedua nama ulah sampai hati cara kolot kita kabudak mah sih ngerti padahal kudu ngerti teh sana atau si Ferry atau asa menang dari ya dukungan tinggali atau cenah menang tapi emang ya abi pernah nyaros gitu nih bedi kersa teh barangkali abi yaan nu pamegat mungkin abi kan ngawas bah abi pas mamatahan teh atuh teh sih ngerti dek cik budak abi 5 tahun teh mah atuh nu kudu ngerti mah kolotna abi jo cempek da ang mah cenah budak cenah nu harus ngerti mah kolotnya itu menang bahasa ti itu keur ngaji abi keur mamatahan barudak budak ini rekam atuh da ang mah budak cenah kolot yang harus ngerti mah eleh cenah eleh itu pun dan ngawagal teh janji jam berapa pada langsung pada kamana janji ayam sumpi dah apa punten atuh banyak punten ada dia dan kita dapat deui ngarep orang salatan deui tapi sami aya rutinan itu anak rutin mah bangsa maksudnya di Cijuka di Alifan bisa di alaman bisa pada di alaman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kata Pak? Pak Paraka yang ketua ini ketua anak-anak ada gitu maksudnya di darah rasul gitu ya nah kemana ustaznya pak kemana aja pak ustaz lah kan di taaran tos ambil ini disangkanya dia amanah terus sarongnya kan juga mang Endi gitu ya kan ngajak kamari dari luar dari teh kamari kan dari luar supaya resep di luar kayak asli kita mati itu nih bos ya bakal main kecil numpang dulu ngawal cuma nih bisa memang kudu lama yang disiasati lama juga secara idealisnya semua itu harus ke masjid ideal tapi ketika misalnya jadi kedua kata jadi soal pengawasan RT mulai Ustaz datang karena memang ada yang belum tergerak hatinya untuk datang akhirnya orang udah datang jadi usahanya soal berusukan sampai tapi kadang berusukan sampai karena memang ada yang harus kurang datang ada yang memang ketika dia sudah tahu dia akan datang kemudian lagi gitu ya nama jadi memang harus ada orang tetap dina agama ge dia bisa barodah ada orang teh pelayan sadena bahasa biasa kamu urang mah qadimul ummah pelayan umat ini teh mah pejabat qadimul rakyat pelayan rakyat teman pelayan berarti jangan menuntut untuk dilayani tapi menuntut diri untuk bisa melayani mata salah hadits Profesor Quraisy Shihab
namun napa berumah tangga, pandai rumah tangga mah bagian terkecil dari bangsanya. Cuma rumah tangga, kemudian keluarga RT RW kadus jadi kades jadi camat tingkat atas kabupaten, terus bupati jadi gubernur menteri sampai presiden. Kan bahasa orang nalika ayeuna suami istri yang ditekankan bukan sifat adil, tapi yang dibutuhkan bukan keadilan. Yang dibutuhkan adalah cinta. Quraisy hati gitu. Karena kalau berbicara adil itu memberi hanya sesuai kadarnya dan menuntut sesuai dengan haknya. Tapi kalau cinta akan memberi di luar daripada kewajibannya dan sedikit menuntut dari haknya. Karena dasarnya cinta. Cara Pak Irin kan ngadang lebungnya teh cinta. Damun adil mah cukup jadi yuhan dua aneun cukup. Tapi sabaran cinta lebih. Lamun teh orang ngaku orang teh cinta ka istri. Contoh kecilnya ranah terkecil negara teh istri. Berarti orang teh ulah seur nuntut. Da orang cinta. Nah, cinta mah bakal sampai tidak menuntut sama sekali. Bahkan hanya menuntut dirinya agar bisa memberi maksimal kepada yang dicintai. Maka penting gitu para pejabat mencintai rakyatnya, rakyat pun mencintai kepada pejabat. Jadi saling gitu antara umaro, antara ulama, antara umat saling sinergitas. Maka lamun tiap Abu Yasin mah urang teh agama teh kudu sadaya dakwah mau ajakan mau dalam hubungan pun kudu aya bil mahabbah wal rahmah. Kudu dengan cinta dan kasih sayang teh. Kalau kamu cinta juga kasih sayang memberi di luar daripada batasan kewajibannya, ini lebih gitu. Nuntut bakal kurang. Misalkan dia berhak nuntut 100 perkara, 100 item. Salah cinta bisa jadi 20. Salah isin, nu cinta mah isin nuntut. Tapi lamun sesuai hanya keadilan mungkin, ya sekalipun sah-sah saja. Tapi lamun orang yang tentram ayem cinta. Jadi pecinta mah akan banyak memberikan melebihi kewajibannya, bakal sedikit menuntut haknya. Pecinta mah mata lamun budak loba nuntut ka kolot berarti adil nyebutna teu cinta, dan mencinta mah bakal sakedik teh peri teh nuntut ka. Ya. Ya sabalikna, main dia lamun cinta ka peri bakal memberi melebihi daripada kewajibannya. Fair kan itu cinta mah fair. Ya. Aku tuh cinta tuh kok gitu tanya. Minta incu. Incu. Tuh kan. Jadi isi pangku menaya tuh. Supaya kan budak dari pangku. Asal dia. Betul. Akhirnya bisa dipangku bapaknya. Misaki aki kieu cara ngarasa dipangku bapaknya. Proses yang pernah yang rambut. Pernah pesan jeung urang sagaran teh. Lama mati segaran teh. Bumi. Tapi kan teh ngalangkung ngumpul kan sagaran teh. Dengan anam. Yang Apa taruman. Saudara aki teh sagaran teh umi mah teh anyur. Lebih pikir. Iya mak sahaja Pemanasan ya. Apa? Bagi dia makan itu lah kahar puas kan? Iya, mohon. Oke, mah pertanyaan. Beda Semacam. Cenah hoream yang menghidapan jadi mah cara datang. Cara datang deui kan gitu. Datang sote kan milih, lamun teu dipilih mah era sorangan. Cenah di dieu anu milih ratusan. Pasti datang dari pilih wakil. Ya. Coba di daya limaan. Era anu geus datang ge dewan. Amun sorangan cenah teu nikah ka urang jadi wakil. Tapi kan udah jadi pemimpin memerintah. Bukan pemimpin dewan mah. Oh beda. Penyeimbang pemerintah. Pemimpin mah kades, dek kamu kumaha ge.
ibu sami RW bupati camat dewan bukan pemerintah penyeimbang kayak pemerintah sok pemerintah hari itu timpa sih dari lainnya ku dewan anu logo saya lupa lah tinu hal tinu dewan orang penyeimbang namun dewan kakalan tenang kanu eueuh milih eraeun dewan gitu amun sorangan kana urang kakalan ka dia pilih eueuh saya dia pan di adi mah aya datang sebeli oh di dia sakieu di dia sakieu sok aya geuningan daerah nu di bawah eta nu panglobana paling kena mah sami selain ada aturan pemerintah mah cuma dewan datangnya dewan ke suatu tempat yang pingin diwakili ku anjeunna tertentu. ini anu ieu da mau kayak anu milih misalnya sakedik we daerah Sayati misalnya sakedik kalian kan mau bisa ke RW sakieu eta milih eta nya urang itu tapi bisa jadi nilai plus lah misalkan masyarakat misalnya di Sayati kurang pemilih datang tadinya nanti mendapatkan pilihan sebelum dan dipilih setelah eta beda. Berarti kalau dipilih setelah berarti ada kinergitas, ada kebaikan, kemanfaatan dirasakan. Sehingga merubah pola pikiran tadi nata pro ka urang jadi pro eta mah cak abi gitu ya sekalipun tadi manusiawi enak orang nukap kan enak sudah tapi bakal jadi luar biasa lamun tadina RT RW tidak pro kurang hak pilihna ka urang mereka orang jadi datang ternyata jadi pro ka urang berarti hebat bagus berarti bisa merubah berarti merangkul semuanya bukan hanya merangkul yang memilih kita itu disebutnya berjiwa besar orang teh dia tadi teh lebih kalau tadi mah adilnya itu nganternya datang kan lebih nanti banyak adil tapi lamun pas tadi orang pakai ilmu cinta kasih sayang kemana we sakira wilayah orang mau jadi ketua mah amin atuh Amin. ketua Bisa nih. kan bae itu bisa atuh 2 tahun masa deui ngaji 2 tahun rasa ngampung gitu mah Itu tamat-tamat. tamat iya aya deui ini 2 tahun mah lain tamat. warak karek kewarak Karek kita lupa. karek kewarak ngaliwat kalau hese bismillah ge belajar alif-alifan. orang mah bari sekolah ya bari sekolah Ya selamat ya. ya sama di mana lu Di Itu Talgong. vitamin aja ya. Sistem juga mungkin. Jangan kabayan. Ini apa ya? Jadi persis mah data yang ada bahan kemarin. ya memang berbeda nu paling buta kan dia lamun cek habis koresihan fanatik itu harus yang tidak boleh itu fanatik yang mendatangkan ketidakadilan ya ketidakadilannya karena kurang berbeda jeung batur hasilnya cinta kasih sayang orang teh terhalang karena terkini mulai begini nggak teh nu misalkan teh anu NU teu meunang mere zakat fitrah ka Muhammadiyah persis berarti fanatikna buta Iya. atau Muhammadiyah teu meunang mere zakat fitrah kurban ka NU persis berarti fanatikna buta nu persis teu kenging misalnya mere zakat fitrah kurban ka selain persis teu meunang ka NU berarti buta tah eta mah berarti masih kene membawa hanya golongannya saja mata ditekankan teh urang teh silakan ada beda-beda ormas partai beda-beda tapi tujuannya tetap memberikan manfaat tadi teh sekalipun orang ini dulunya tidak memilih orang tetap orang pun dirangkul hari orang yang jantin tadi pejabat mah dan dilepat di orang mas sanes gaduh pemikiran anak memaksakan pemikiran kita yang harus sama dengan orang lain eta nu bahaya memaksakan eta karena pemaksaan itu biasanya nanti ayat kata-kata yang tidak pantas namun pejabat atau napi punya wewenang kebijakan yang tidak berimbang tidak seimbang jeung pemilihan kasih sayang lagi hanya kepada golongan-golongan tertentu nah ini jadi ya
misalkan Kang Raka di Golkar, oke lah misalkan tina Golkar, tapi ketika jadinya tetap aja jadi rakyat Indonesia. Iya. Sekalipun ayah ketika kita tuh punya kepentingan partai, tapi ketika orang bekerja di DPD, DPRD, ya udah itu mah jadinya milik rakyat semua, bahkan yang bukan termasuk partai kita atau yang mendukung kita. Itu yang paling hese ketika ya pemimpin yang tetap bisa berlaku memberikan menebar cinta kasih sayang sekalipun kepada orang yang tidak mendukung. Itu luar biasa mutiasa gitu. Makanya orangnya Ya sebab alat Rasul kan gitu, batur melempar batu, Rasul kasih buah. Batur ngasih air tuba, Rasul kasih air susu. Susah mah paling susah ya kan. Susah. Mata kerah ti dia, kan sakadar hanya ngurusan badan saja susah. Anggar teh kudu kalebet mata aya dikir, aya akhlak, aya usahakan amalia. Tujuanna eta tujuan gitu. Arah teh urang teh salamet. Agar ka surga mah qalbun salim, hati nu salamet. Hati nu salamet teh termasuk salamet tina penyakit hati. Hese pemboran nu awam. Ya maksudnya usah hese. Hese kalau geus kesel kieu. Maka misalnya ke masjid sakedik. Nu awas sakedik. Eta teh jurik teh asup pernah hatu. Wah, nu sekian ayeuna kabeh neraka. Aya, eta teh aya gitu. Wah, goreng kabeh. Itu ujian, termasuk dia bahasa orang ujian. Puna lamun hayang salamet doakeun panginten anu kacendoka teh, panginten teu tepat teh di perjalanan. Panginten anu teu damang, panginten ngantosan anu teu damang, panginten ngantosan putrana atau panginten anu kemungkinan. Ya, ya eta ti kopi. Itu dengan taraweh zaman untuk taraweh wah cenah mah cicing di ngajaga jadi satpam cenah lo cenah ngajagana foto-foto misalkan mau rasis wah mama di Cina cicing teh ngajagana mana mah atuh barokah segala macam satpam barokah ari kahayongna eta satpam teh lamun dibere pilihan dah hayangna mah teh gawe boga duit cicing di masjid tapi kan mata secara hukum teh pan orang pakai ilmu mah taraweh hukumna sunnah bukan berarti nyaperakeun sunnahnya secara hukum ayeuna nganafkan anak pamajikan nah wajib lamun urang nyarios kitu bari jeung tah Pak geus sabulan mata dibere 5 juta kudu geus eureun heula gawe geus taraweh mantep kan solusi kitu nya sakadang ngeureunkeun gawe ari dahar kumaha pan beunang puasa teh kudu saun mun urang mah nya kudu tuang buka puasa ari ngasakeun ngeureunkeun teh mere masalah teh mere solusi bingung oke kaget kumpul ieu hayang ieu bae geus buka teh di imam